Resiko jang eta opat awewe. Kaiji eta dina masalah risiko. Kaduana kan ada lahir jeung batin. Lahir teh nyaeta piduit, batin teh nyaeta kita kitu. Masalah batin maneh kudu adil, kudu siap kuat opatanana, Cep. Eta batin teh naon? Asia batin teh goblok ngalap kitu Asia. Oh terus kumaha? Gimana sih? Kudu kabeh teh kapapai. Hah? Kapapai kabeh kudu. Ye nya heueuh ngaran-ngaranna. Anu ngaran-ngaranna opat awewe berarti kudu adil kabeh. Lamun misalkan ieu ngalantun lohor, anu tilu oge kudu bareng jeung lohor. Oh. Gimana Jadi gimana? urang Hah? Gimana? Bareng? Ya, Enggak. Kok Oh. pada typing olah terbaik sih? Aku emang bukan yang terbaik. enggak mau serumah. Enggak. Henteu nyata kitu barudak kamu tueur masalah leklok tueur mah kan bae teuing. Aing teh bisi teu kuat kepala badinya nanya euy. Ye nyata Cep kieu cek urang ge nya, urang pertama ngawali ame, tapi naon mun teu bisa mawana, urang pasti satu persatu bakal ninggalkeun dina kahirupan urang. Jadi urang kudu bisa mawana Cep tentang ieu seolah-olah ngawali teh berarti urang teh jiwa raga urang teh dibikeun ka awewe. Awewe eta heuh kitu. Mane mah leuheung gareulis di tariung, aing bududak budidi koplok teu di tarariung. Bubudi gila Burudik itu apa? Hah? Burudik itu apa? Maksudnya kalau ibarat bahasa Indonesia mah kan kamu mah leuheung, kamu mah kan pada di kerudung kan, istri-istri Walid ini mah. Dulu mah aku nggak pada di kerudung, bubudi kilan kabeh nggak pakai kerudung semua. Cantik-cantik berarti ya? Tapi alhamdulillah cantik-cantik, cuma aku mah dulu ngajarinnya nggak di kerudung. Gimana sih ini? Iya. Jadi kan dulu aku masih sesat, sekarang alhamdulillah aku semenjak aku sering bergaul sama Cep Santi, ya alhamdulillah lah aku kebawa sedikit baik gitu. Tapi emang di antara semuanya mah jadi Adi mesti. Hah? Oh, aku pikir mah hiji. Jadi kieu nya kamu harus belajar lebih baiknya. Jadi Cep kieu Cep KW mah cukup ulah loh wali danting Cep. tah anjing mi papa nasi ieu anu ditah teu bener mah urang Jadi Nora, kamu harus jadi Nora gini ya. Nora gini ya Nora. Sifat awet teh Cep kudu bener-bener dijaga Cep sampai jaan. sifat awewe umi dengekeun mi urang ku si Ayek tah awalna teh pan ku si Ayek teh teh wali deui teh nun anjing Jadi dia yang Aing mah teu ngajarkeun kitu ka maneh. Aing mah cukup urang nu ngalaman ka dunia ieu. naon dunia ieu Aing ngajarkeun maneh bener. Ieu Cep jujur, inget maneh biasa di Karawang, Cep kade ngabejaan. Lamun urang salah langkah, lamun urang pilih awewe dipikeun ka urang ngarawu kusik kudu jadi awewe, cu urang teh ka maneh ngamatan bener urang mah ka maneh. matan mana kumaha sia memetina ka aing ngomong anjing Sia mah anjing jadi cium terus guys. ngalabuhkeun koplopan urang sempet ka maneh Cep geus we PPK biasa we ulah kikituan ragap hate awewe cek urang teh. wah anjing ragap awewe numpan sia teh anjing aya jomblo mah sok-sok tong ulah hiji 2 10 cenah awewe kitu. Aing mah teu ngajarkeun kitu. Ye urang ge karasa bari nyeri hatena beunang ku urang Cep. Nyeri hatena beunang kumaha Ngabejaan ye. anjing. Lamun geus aya awewe hiji nu bener-bener nyaah ka maneh. Nya teu maneh teu kitu ngomongna anjing kamari mah ayeuna we hareupeun kita kepada si Umi. Urang mah kanjing si Umi aman-aman, urang kasih Umi ngajarkeunna bener. Udah kemana buktina maneh kamari oge keur babarengan sempet-sempet Yang mana guys? Cep. kali sempet-sempetna maneh ngomong eta ngetrek awewe di jalan goblok si kitu jeung si Umi. Tah, maneh mau bisa mah 3 4. Bayakeun anjing awewe nu bener-bener nganyerikeun hate lagi babar ku sia mempeung payu. So, mumpung urang keur payu, mumpung urang keur alus awak babad awewe teh atuh kagok anjing 4 pet genep setet kantor ku sia na perawi kabeh. Aya di dia anjing. Aya di dia. Wah. MVP aing dulu anjing. Mampus. Oh.
Jol, oh ya sia goblok. Tuh, iya Bang ngobrol dan koplo. Langsung hadapan awi. Allahu Akbar. Tuh. Mohon kunana aja jangan tepe. Mentah kena posisi Naura cing sehatnya. Udah tempo goblok lu aing ieu mah. Lah awyak kita sare si Umi kamu belum tidur. Oke, belum sare goblok. Kamu cek next jam seberapa? Kalau jam sore sabaraha. Naura kamu nggak pernah tidur Naura? Gak pernah tidur apalah. Maksudnya suka tidur jam berapa gitu? Biasanya jam 7. Jam 7 pagi kamu tidur. Kan libur mau gadang. Jangan gadang. Gak ada. Kian, jaga kesehatan lo. Tapi kenapa gelisnya? Mana? Iya. Cek kurang masa panona masa mirip si Natalis ya. Natalia mana? Natali siapa? Natalia Natalia Sinegar teh kan. anjing Natalia sana. Siapa anjir? Natali Holzer. Heeh. Matanya. Pakai softland. Kalau kamu mirip Natali, itu suami kamu mirip siapa? Awitali. Makasih sayang. Ih, Rujitna anjing makasih sayang. Jaga naik ya. sayang. Lagi sakit, Cep. Nah, habis ini kita keluar aja nggak malas. Iya. Iya, gak apa-apa. Lagian aku juga mau turun, dak. Kamu tahu cara bulan nggak? Kalau ingat. Nah, olah anjing. Olah non anjing. Hah? Olah non sih. Oke. Emang stop. Hah? Diam. Naura, kamu tahu nggak? Nggak mau ngomong diam. Kamu tahu nggak? Diam. Hari Minggu, Cep Sarud mau kemana? Mau kemana? Mau ketemuan sama Ola di Pasteur. Bohong. Dia bilang, Enggak, cuma bohong sih ini mah. Goblok ngecapruk kayak ya aja. udah, Cep Sarud udah beli bungkus. Buat Enggak. Aku mah nggak bohong kamu sih. tahu cowok zaman sekarang kebanyakannya bullshit. Bullshit sian, bullshit mah. Iya, nu bullshit koplok. Ya, Ya udah kalau tahu Aing apa kelakuan siap ku aing kemarin cerita-cerita ke Assalamualaikum. ngomong karena itu. enggak. Lebok ke si anjing. Kabeh ku aing. Opatanna ku aing diacur-acurkeun. Tungguan anjing aing kayak masih goblok ayeuna.